Allah salam samun alai ya Rabbi asa niwat daroji atatan jadi reka alami ya uhai laju biwal karomi kamparan ibarat bulan anunya angan namangsa peting nu poek mongkleng kasorot caang ku cahya bulan nadratna jalan dugikeun kana tujuan jungjunan aduh jungjunan Muhammad endah aduh jungjunan bagja meninggal gamparan jungjunan aduh jungjunan abdi banget kaleleban jungjunan aduh jungjunan abdi sono ngadeusan tiwalas Allah Rahman mugi tetep ka jungjunan tetap minuhan hayat kumaha uningan nuhulkeun paneja sugri paring kawelasan kasihan ku sugri kasayang ya Rasulullah salam salamun alai ya asa niwat daroji atatan jadi reta alami ya uhai laju biwal karomi tulungan abdi tulungan tina kasesa sing janten bagja sing janten kabingan nabimu mulia nu janten wasilah di dunya jeung akhiratna geus pasti tinemu berkah junjunan aduh junjunan Muhammad enda jenengan junjunan aduh junjunan bagja meninggal gamparan junjunan aduh junjunan abdi banget kaleuleuban junjunan aduh junjunan abdi sono ngadeuleuh istajib ya Allah doana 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 istajib ya Allah doana.